para kasepuhan, para masyayikh, para guru-guru simpuri guru urang sadayana nu sepuhan di wewengkon, ketua DKM beserta jajaranana, para guru diniyah, guru ngaosana hormateun simkuring di pemerintahanana sami, para RT na RW na oge kepala dusun ataupun bapak kepala desa ataupun mewakili na BPD oge sadayana pihak nu ngiring nyukseskeun kana terselenggarana ya acara pangaosan, wabil khusus keluarga besar sohibul hajat di keluarga mempelai istri oge mempelai pamegatna di palihan Pandeglang gitu. Nu simkuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sadayana ahli pangaosan, para ibu para bapak katut nonomanana nuku simkuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para wargi sadaya, alhamdulillah urang dinaya kesempatan tiasa kampaliung dina raraga pangaosan nu ditalikeun sareng sababaraha pamaksadan tangtos tadi kudu muka acara oge nu ngaijab dina ieu acara tos ditataan nu gurat ageungna utamina ngabuktoskeun rasa syukur ka hakikat Allah Subhanahu wa taala kana rupi-rupi nikmat nu dipaparinkeun, wabil khusus ieu ka sohibul hajat umuman, mudah-mudahan urang karangkum di lebetna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge diutamikeun pamaksadan ngabuktoskeun walimahan, walimatul nikah, walimatul akdi, oge mungkin wae tos dugi kana walimatul arus. Da urang teu nguntit nu nungguan panganten ko mobil aya aliran sakedap gua geus aya nepi, bahkan aya dilalapat meledak segala rupa mungkin eta alamat unsur pangresa murid teh makan di Rusia cenah teh duka terserah lah eta mah meureuna urusan pribadi, nu penting ya sohibul hajat ngangkir ka urang sadayana ngabuktoskeun walimahan kalebet di lebetna insyaallah syukur ka hakikat Allah Subhanahu wa taala. Intina pamaksadan anjeuna utamina dina ngadahupkeun murangkalina nu jenengan Neng Pipin Kajang Usman, mudah-mudahan ieu murangkali nu nembe didahupkeun ka hiji rumah tanggi kalebet ibadah oge dipupruk ku barokah dina ngadayung rumah tanggi alamat kana barokah kapenak sakinah mawadah warohmah umuman urang sadayana, mudah-mudahan rumah tanggi urang dipupruk ku barokah sadayana ngan meureun kitu lumrahna urang muprukeun oge ngarahkeun doa utamina kanu neme ngadahup neme diistrenan datos teu bireuk kanggo urang sadayana sok sanaos ngarumah tanggi meureun karaos ku sadayana bisa disebat maju bari diajar. Teu boleh-boleh urang sadayana dipupruk ku keilmuan dina tiap aya akad pertikahan jigana kajen saharap kajen sakalimah cik paribawa sepuh tangtos di ukuran daerah-daerah urang aya acara pangaosanana, aya acara pituah ataupun papatah, walaupun dina danget ayeuna pia lisan sim abdi piduati sadayana sing dituduhkeun sing dipaparinan taufik oge hidayah dibimbing ku taufik hidayah hakikat Allah Subhanahu wa taala dina ngiring sumangem oge silaturahmi dipayuneun palawargi sing diluruskeun lisan sim abdi kana jalur nu diridhoan ku hakikat Allah oge rasulna. Mudah-mudahan kakuping ku urang sadayana sing janten ilmu nu nyangkaruk dina manah malakah rasyofil qalbi nu tiasa diamalkeun dina kahirupan sadidinten utamina wabil khusus dina urusan rumah tanggi, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sawangsulna palawargi abdi jalmi biasa nu teu luput teu suung tina lepat oge kakaliruan beh dituna dosa pilih anu teu diridhoan ku hakikat Allah oge rasulna murni eta kataledoran jeung kalengahan secara pribadi sim abdi. Mudah-mudahan para wargi, para ibu, para bapak ageng maklumna wabil khusus ka para sepuh, ka para alim ulama, mudah-mudahan tiasa ngaluruskeunana hakikat Allah, mudah-mudahan ngapunten ka sim abdi oge ka urang sadayana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Intina segala bentuk pamaksadan nu sae mungguh agama wabil khusus ieu sohibul hajat
mudah-mudahan dina ngadahupkeun murang kalihna kaleresan dina sasi nu diagungkeun ku kata Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kaleresan upami batur ahli-ahli wargi-wargi nu kaleresan angkat katana suci dina taun ayeuna na meureunang duka babales di akat Allah da inti nama Allah nu ngatur tatkala kamari penten kalebet nu disebat Haji Akbar dina sabada kamari 2 tahun terhenti teu tiasa mancal karena aturan anu moal bisa didobrak ku urang. Da mun diwangun abdi ngomentar mun kapalna nu abi mah darek dibawa kabeh urang mah gitu. Urang ciceri diajakan insyaallah gitu. Ngan sabada kapal nu abdi ge anger nagarana lain urang gitu dituna. Anger negara batur, boro-boro negara batur, negara urang ge loba aturan kamari. Intina terhenti sekitar 2 tahun. Ayeuna terlaksana alhamdulillah kaleresan disebat Haji Akbar. Mudah-mudahan we ku ahli-ahli wargi-wargi wabil khusus nu aya keterkaitan erat sareng urang sadayana nu kaleresan mangkat dina taun ieu umuman ummatul muslimin nu ngalaksanakeun haji dina taun ieu sing kaleresan sakumaha gambaran disebatna neme Haji Akbar ulah sekedar sebutan ulah sekedar nami. Mudah-mudahan di samping cupar kewajiban segala bentuk kabarokahan kapadilahan kaunggulan kapibanda ku aranjeuna bahkan sing tiasa nyemretan jeung mere maweh ka urang sadayana nu kajenting teu langsung angkat di bumi ka tanah suci buktos ngalaksanakeun naik haji oge umrohna pala wargi sadaya nu neme ajaman neme daftar bahkan neme lamunan. Mudah-mudahan kapahan sadayana wabil khusus ya sahibul hajat ngayakeun acara dina leresan sasi ieu nu kalebet tadi Haji Akbar. Mudah-mudahan wabil khusus 2 panganten mudah-mudahan dipupru ku barokah. Naon pamaksadan aranjeuna oge pamaksadan urang sadayana utamina dina bab keluargi khusus dina bab nanjeurkeun agama. Mudah-mudahan tami ka istiqomahan tami kaberkahan urang sadaya kamaslahatan dina nanjeurkeun syiar agama. Bahkan dina pakasaban urang pancongna masing-masing baik tanina dagangna oge mun cek paripo sepuh teh maka celaki-celikna naon bae nu halal mungguh agama pakasaban nu tami-tami berkah. Pala putra putu urang kaleresan ayeuna perhelatan akbar akhir tahun oge menjelang awal tahun ajaran di sekolah nu disebat pendidikan formal saur pamarentah teh mah mudah-mudahan walaupun pada kenyataan urang sadaya teu aya kendatna tina nyiar ilmu nu disebat tolabul ilmi dugi ka mana wae ilmu urang wajib namahan namung nu secara dedepongan per harina per jamna mungkin para putra putu urang sadaya mudah-mudahan dibuka hijab ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ziyadah doa sanaos tadi entos mudah-mudahan naon diakadkeun oge diijabkeun ku para masai ti payun oge nu nyieul silahan neme dina tawasulna oge hadiah. Mudah-mudahan nu teu daramang ahli-ahli wargi-wargi mudah-mudahan el didamangkeun kata Allah Subhanahu wa taala baik anu aya sangkut paut sareng ieu sahibul hajat oge nu teu secara langsung dari dibeberik mah urang teu pati aya baturan ngaran batur salemur teu pati aya deungeun-deungeunna dina rajeun rek rada angang papuket ku ngahijikeun budak meureun ngabesan itu ini pala wargi ujung-ujungna urang kadang berkeluarga. Mudah-mudahan sadaya nu teu daramang enggal didamangkeun ka Allah Subhanahu wa taala sing disalobarkeun oge dijantenkeun jalan oge wasilah kiparat kana dosa utamina pansaseuna tadi alhamdulillah mudah-mudahan neras sehatna anjeunna tos tiasa dikumpul riung sareng urang sadayana di mana bae meureun cek sepuh teh mah namina panyawat dina berobat meureun jojodoan aya nu ngulon nu wetan nu ngidul ngaler nama terserah praktek jeung cara nu penting bener sakumaha tuntutan agama oge tuntunan ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utami pisan naon rupi kiprah urang nu sae munggah agama utamina riungan dina deungeut ayeuna tatkala kagolong tolabul ilmi insyaallah ieu riungan ieu majelis diberkahkeun jeung diridhoan ku kata Allah
namung kembali ka pribadina masing-masing eta mah kumaha dina lebet dada urang sadayana namung urang roja ka kata Allah secara pribadina mudah-mudahan dugi kana nilai amal soleh kang urang sadaya nu manging disawab di hadapan Allah misil sawabna didugikeun kanu diakadkeun tadi ataupun nu teu secara langsung diijabkeun pala wargi hakikat Allah maha uninga utamina ka ahli wargi khusus ieu sahibul hajat umuman urang sadayana di keluargi Ibu Rama Nini Aki oge nu disebat hawasi ka sisi kagigirna naon wae pipernaheun nasab dina keluargi urang nu tos dipayun ngantun mayunan urang ka barzahna da laulal ahya lahalakatil amwat mun dikira-kirakeun eueuh nu harirup keneh seueur nu geus marangot bakal cilaka tadi ku tersana Pak MC penten kasabit seueur kenyataan saur Rasul dina ummati ummatum marhumah wala wargi jalmi-jalmi umat Rasul nu lebet kabar zahnya dosa sagale gunung cekasarna tatkala beres di barjah lebet dina masalah baas buktos dugi ka maukep lepas tina dosana ku wasilah doa nu harirup keneh mudah-mudahan titik eta katuei urang sadaya wabil khusus ku sahibul hajat umuman keluarga urang utamina pisan para guru para pejuang nutos di parayun ngantun da urang tiasa sakieu buktosna pangjejerna oge anu mitemeyanana tangtos para sepuh para guru para pejuang nutos di parayun utamina nutos di araya nu araya keneh mudah-mudahan tamih berkah yuswa berkah ilmu berkah amal sasarengan sareng urang sadaya tamih-tamih kaberkahan kamaslahatan dina sepak terjang urang amalia urang dina kahirupan sadidinten tatkala sasarengan sareng anjeunna tamih kaberkahan amin ya Allah ya rabbal alamin nutos di araya sakumaha disebat neme intina pamaksadan saya munggu agama mudah-mudahan dikabul Allahumma hasil maqasidana maqasid wa maqasid Allahumma balligh wa sawabana ila jamil qur'an barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah Allahumma nas'aluka lijabah al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli para wargi sadaya alhamdulillah kungalangkungan ya acara pangaosan sim abdi tiasa silaturahmi pamprok jongok patepang wajah sareng ahli-ahli nu aya di wewengkon di daerah walaupun terkendala meureun sadidinten ngeceurek kan hujan da biasa tos teu bireuk deui urang keur halodo mah istisqa geus aya hujan sok disebut cuaca buruk tos teu bireuk kang urang sadaya unsur bangsa teh mah komo geus boga pigawean alaeun pare tadi da rek nu tongoheun urang geus bareres eta teh keketegan kadang aya sapertos kitulah keur wang nikmati kurang sadayana ujung-ujung nama si abdi benten dina sababaraha waktos kapengker di palih wetan di Kang Apepnya benten keuna ieu mah hitung-hitung bulanana Kang mah pernah kirang langkung 2 tahun katiluna meureun abi dieun pasir jangot teh pangtarana ka dieu ayeuna kalah pangmerekpekna di dieun pasir jangot teh ka dieu justru pangremena mudah-mudahan tami-tami berkah kanggo sim abdi umuman mudah-mudahan aya manfaat atau berkah kanggo sadayana utamina dina titik kailmuan uang sasarengan ngaderes hitung-hitung ngalajengkeun hanca hitung-hitung bulanan we ya makang lah kitu nya kan teu make variasi naon ge kieu we urang ngageuleuyeun we kumaha we judul mingguan atau bulanan pala wargi sadaya sakumaha tadi acara nu paling pokok dina walimatul nikah, walimatul akdi atau walimatul arus utamina meureun identik sareng berkeluarga emutaneun di akhir zaman tantangan karaos ku urang sadaya kegagalan dina masalah rumah tangga nu mana kamari meureunnan dianggopan etean tatkala urang sadayana dina pertikahan diantawis maqasid dina nikah oge bahkan maqasid dina syariah aya hibdun nasab aya hibdun nasli ngaraksa turunan ngaraksa sebat pala putra putu urang
dina hal ieu tatkala tantanganana merentos nemrak da annasu bi zamanihim aqrabu minhum bi abaihim. Jalema kana zamana leuwih deukeut tibatan maranehna ka bapa-bapana kalawan maksad pengaruh nu leuwih katingali kental jeung karasa ka jalema dina periode mana bae lebih kentara pengaruh tina masalah zaman dibanding pengaruh ti turunanana, pengaruh ti keluargana, pengaruh ti ibu ramana, ti nini akina, ti guru-guruna. Jadi lebih mendekati jalema karena pengaruh di luar. Palawargi sadaya dina hal ieu urang sasarangan urang ngahendal utamina nu paling katingali mun kudu dibahasakeun tatkala maqasid nu pokok ditargetkeun ku urang, dicita-citakeun ku urang, diantawis kelemahanana karena dijalani keur prosesna ku urang ditempuh, urang muncak bahasa kolot mah kadang edokan. Kadang orang edokan, sebut edokan teh kaganggu ku perkara nu teu berhubungan jeung tujuan awal, tujuan pokok. Mun dongeng tukang moro teh mati lemur kapan sok didongengkeun, hanas anjing diabringkeun saweuy digotong. Ai geus nepi ka pasir neangan pakis. Jadi poho tujuan awal kan. Ek nanahaon kot kudu ngagotong saweuy sagala rupa ari kur neangan pakis we. Mawa kerese ke kanya teh kudu ngabringkeun anjing gitu. Rek tujuan nyebutna enggrek-grek moro. Tujuan pokokna ternyata geus ka pasir kalau ukur neangan pakis. Eta poho tujuan awal. Terjadi dina kehidupan orang lain teu boga target, lain teu boga maqasid, lain teu boga tujuan, lain teu boga cita-cita, bahkan kadang luhung nu disebat himmatul aliyah urang dina kehidupan ieu hakiki na hoyong salamet di akhirat, hoyong kebahagiaan di akhirat, nganti dunia kene geda dipepenta ku urang hasanah fi dunia hasanah fil akhirah dipenta, namun kadangan terjadi edokan. Palawargi sadaya diantawis resepna urang leungitkeun, urang hindari ku urang sadaya naon nu matak jadi rongrongan kang urang ngan tetep mumule heula tujuan awal. Urang kerek ngamuluskeun mun cek kamari hanca dina sasieutuna gambaran sterilkeun diri urang, bersihkeun keluargi urang tina naon rupi nu teu diridoan ku hakikat Allah, utamina pengaruh ti luar. Tatkala aya budaya nu sae, kultur budaya anu sae ti sepuh-sepuh urang pertahankeun. Nu baru-baru kira-kira sae merenan bahkan mun lebih saya mah lebih baik, kenapa tidak ngan ukur-akur keneh mah kacape-cape nyieun rumusan tuluykeun anu geus biasa. Jadi kultur jeung budaya nu aya pertahankeun, pengaruh awon ti luar tahan jagi, gambaranana lamun aya nu lebih baik kenapa tidak. Dina hal ieu urang ulah edokan lah palorgi wang tamsilkeun diantawis da janji Allah ku nikah teh sebetulna seueur jalanna diantawis jalan kana kaginaan urang nu disebat kabeungharan urang, bahkan secara materinya aya ngan urang sok lupa daratan dalam artian poho kana tugas, sok aya ngagempurkeun kana perkara nu geus ditanggung jawab ku pangeran. Mun ceuk bahasa gayana mah aya matulib aya madumin. Ai matulib teu dipikiran, ai madumin hieuh ti poporesa. Sebetulna kakaraku nikah geus dibere janji ku kata Allah diunggulkeun tadi dina surah An-Nur palawargi dina iyakunu fuqara ayughnihimullah min fadli. Lamun aranjeun ngarasa fakir dina wa angkihul ayyama minkum wasolihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayughnihimullah min fadli. Ayat tina angga awalna geus dijelaskeun ngapungkur ku abdi urang panten dina bahasa iyakunu fuqara ayughnihimullah min fadli. Lamun eta jalmi-jalmi nu dicontohkeun ku Allah na eta ayat ngaraos fakir, ngaraos heureut pakeun pungsat bahan ku wasilah nikah bakal dijembarkeun ku Allah, bakal dibeungharkeun ku Allah tina fadl Allah. Teu kenging sakedar ngotret palawargi sadaya, sabab seueur jalan rezeki anu teu bisa kaukur ku kotretan, nu teu bisa kahitung sakedar ku pulpen atanapi ku kertas.
lamun dina sasi ieu meureun urang tangtos sering kasabit dina kisah Kangjeng Nabi Ibrahim tatkala anjeunna bade mencit putrana karena parentahan ti Allah keur diuji maksudna para wargi sadaya dugi ka anjeunna teh kan pernah berkorban sakali kurban anjeunna dugi ka pernah 100 onta 200 sapi oge 1000 domba jika diaralem ku masyarakat ku kaumna meureun pohara kasadaran Kanjeng Nabi Ibrahim beunghar bari gede kasadaran lamun diukur ku kotretan urang iraha kasabna kan damalna beureun dakwah sakucerat-sakitrat dina kasab dina ikhtiar secara dohiriyah seueur palawargi nu teu bisa kaukur ku urang mun ngupingkeun kisah di urang lemur urang bejana cak percenahan media percenahan tapi bisa dipercaya nu gaduh mayasari teh cenah urang Tasik berarti juru Pak Jingkud almarhum eta nu pokal banget PT Mayasari geus dina bidang-bidang nanahaon ayeuna bergerakna kan lain ukur PO bisungku dina supermarket dina anu seueur dina kontraktor itu ini PT Mayasari Group kakarangetang beusna urang geus 1000-an bahkan cek dongeng cek nu bisa dipercaya sanajan percenahan tadi media-media percenahan pala wargi sadalamun budiman dibeli ku PT Mayasari saketapeun tah moal kudu ingeul budiman ge geus seungah urang milangna cek beja di wae budiman saya 1500 na beus encan ieu na model rumah makanna beureun aya pananyung itu ini lain aya pomna itu ini bergerak terus semua bidang sarua ngan mun dibeli ku PT Mayasari Group eta saketapeun cenah ngan daripada teu percaya kudu diteang mending percaya we urang malah kitu nya cek sejarah Pak Jingkud teh tina jualan oncom cenah tadina mun kudu dikotret ku urang sagedena ge jualan oncom sabaraha perak tapi tatkala Allah berkehendak eksan bisa nolak ayeuna jeleg sapertos kitu Nabi Ibrahim dugi ka pernah kurban 1000 siki domba 200 sapi 100 onta Kangjeng Rasul akhir zamannya pernah berkorban sekali kurban 100 onta pernah Kangjeng Rasul dina tahunan bade pupus satahun deui ka bade pupus nyetang usia 62 onta dina saat urang diwangun contohna duka di Ciceuri ngan jigana malpati beda mun urang aya sapi 2 lawang deui da koko tetengan ditatanyakeun saha nu rek meuli aya sapi 2 lawang deui jigana mun 2 lawang atau 3 lawang ku urang teh asa kabobolan asa kagarongan padahal saya pisan ditatanyakeun ieu 2 lawang deui bahkan kamari mah kajadian pisan Kang Diwang teh haji sok daekan sok dengan sapi pas 3 lawang nya saanana teh teraskeun teh ku nyalira ulah ditawarkeun ka batur jadi jual dedet eta ieu cenah saanu rek ulah nanyakeun batur ku urang moal kapaksa we cenah keuna ku teh atuh tak kitu sok contohan batur teh ai mamang cenah arek-arek atas nama biasa lah gitu kumaha cara we gitu udah reongan biasa jeung barudak kumaha geuna keur pakeun piduana katang singkiat lah di urang bangsa salawang 2 lawang leuwih ti salawang jigana di istihorohan heula ieu arek moal urang kalah beak waktu kurbanna ge narajang bangsa urang kan istihoroh sok nengan dilalah nanti tina impian heng teu bisa nakbir impian ge kalah riweuh atuh habak we boga mah riweuh teh Kang Nabi Ibrahim 1000 siki mah ngan mun dietan urang dikotret ku kertas jeung pulpen kadang teu kaukur seueur lah teu kaeng ditu teuing urang mun nyetang jalmi kasebat biasa seueur lah di jajalaneun urang aya jalmi nu terang urang teh kacelaki ceulikna ge ternyata dong mobilna atau ka komputerna ayeuna geus ayalah di antara wargi urang jajalaneun aya nu katingalina teh menikot nerekel pisan kadang teu kaukur ku kotretan urang janji hakikat Allah sebetulna ku nikah wae dibere jalan pi beunghareunana palawargi
ngan urang ulah salah konsep kahade kabeungharan jeung kanikmatanana utamina kebahagiaan dunia pepejeh ulah salah pengertian. Kebahagiaan jeung keindahan dunia nu dibasakeun ku jannah atawa surga ma'arif surga kamaripatan. Lain gemerlapna harta, lain bergelimangna harta, lain lobana dunia, eta mah relatif kumaha buktina. Cenah kaleresan kawas Nabi Ibrahim jeung anjeunna makrifat bari anjeunna seueur hartana da moal oge kurban tepi ka 1000 domba ieu teh aya kagaduh. Berarti beunghar Kangjeng Nabi Ibrahim. Kanjeng Rasul akhir zaman beunghar kade. Soalnya nyebat fakir Kanjeng Rasul maksudna budayana jeung kulturna kesederhanaan utamina budaya dina periode harita utamina dina contoh bumi galibna seperti itu. Mun zaman urang ayeuna mah ku hateup gitu. Jadi lain nutupkan masalah kagaduh ngan lamun dina awal anjeunna berjuang muhun teh acan aya kagaduh ngan dihandle ku bojona buktosna Sayyidah Khadijah nu beungharna. Kadieunkeun utamina sabada hijrah Nabi melesat dunia. Ngan walaupun berbidangna dina masalah bidang tani ageungna dina sabada hijrah. Lamun di Mekah meureun tina perdagangan Kanjeng Rasul ngan teu acan kot jugalana Nabi tos ka Madinah. Tos ka Madinah. Tetap nuju di Mekah mah jugalana Sayyidah Khadijah. Walaupun hampir reres hartana karena merjuangkan perjuangan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngan catat pala wargi kunikah geus dibere jalan menyabohong Allah menyabohong Rasul iya kunu fuqara ayughnihimullahu min fadli mun aranjeunna ngaros fakir ataupun kanyataan fakir maka bakal dibeungharkeun ku Allah tina fadolna ngan sing emut wallahu wasiun alim Allah maha jembar jeung uninga kasaha meretakaran sakieu kasaha meretakaran sakieu diantos nuktahna henteu wasiun karim tapi wasiun alim dina ayat eta karena bisi aya iham setiap nu dipentak urang dikontanan langsung harita keneh ku Allah. Allah teh jembar muhun sifat lomanana aya teu ditabir ku karim sabab bisi aya iham bisi aya sakwa sangka bahwa setiap nu dipentak bakal jeli langsung disebut ijabahna secara kontan langsung tapi dipasangkan wasiun alim Allah mau ningat tepat na kasaha meretakaran sakieu. Jadi intina urang pikiranna tugas urang secara pokok matulibda tadi dina ibadah oge dina kasab ikhtiar eta matulibna madumin urusan rezeki aturan Allah kulak cangeubna sakumaha eta aturan Allah. Tong pati tangah teh urang kaluhur sok riweuh bahasa abdi mah mun rajeun nuturkeun batur teh sok kakepotkeun tur meuli mobil HD meuli dinu HD kalem bujur mangan hulu ngagolak hipu bujur mah diuk nganyod sarua ngan hulu ngagolak nu mawi dina Al-Furqan dipasihan resep ku hakikat Allah diantawisna supados urang enjoy dina rumah tanggi dina pola hidup sederhana. Rasul ge mesing aya tapi sederhana dina masalah pola hidup. Utamina bumi kan budaya namanya sulit dipaksakeunana. Periode Nabi Sulaiman mah mewah. Hade pisan bahkan gaduh istana tina kristal. Nu dugi ka Ratu Bilqis rek ngalangkung teh nying sate di dinya geuning paur ti kucuba. Padahal cai dihandapkeun gedung kaca eta gedung kristal. Lantaina tina kristal ngan kade bisa aya dongeng tamahna cenah Kangjeng Nabi Sulaiman hayang nempo bitis Ratu Bilqis gitu eta mah dongeng tamahna biasa manya Rasul colomenos gitu menasikeun bangsa urang aya modus gitu Rasul teh aya modus gitu ngan jangan buktikeun bisi nyapelekeun bahwa Rasul nu diutus ku Allah bisi engkang-engkang dianggapna bisi dianggap samengke nyieun kristal istana kristal geus sanggup bahkan di jerona jiga cai nu ngalocor jiga walungan pas rek lewat tepi ka paureun Ratu Bilqis ditabirna Quran eta mah sulit dibohongkeunana ngan nyingsatna balas sayang ka peloma eueuh katerangan gitu eta periodena kitu budayana di periode Rasul sederhana sok urang di daerah lah sok rajen ningalina
wabil khusus punten sanes ngahinakeun ieu mah kenyataan budaya di daerah-daerah bangsa Belkwetan, bangsa di Tawang Kawetan, daerah-daerah Cijulang, daerah-daerah Cimerak, mesin jalimi juga lah loba taneuhna loba hartana, na bumi mah sederhana. Punten ieu mah budayana kitu. Ka urang ge belah kulon geus ka Tawang ka di Panca Tengah komo di Wangun. Imah jiga ranoke teh eta teh kapipir teh geus nu batur. Jadi nyiduh teh geus ditanean ku taneuh batur di Wangun. Geus eueuh deui. Jadi dina imah kana pake kana jajan mamemom eta. Muncul pun bapak mah di nu penting mah ngerecek kudu. Gayana kitu. Di wetan mah budayana daerah-daerah wetan eta teh kagaduh mesin pluk-up laksawana dina jenis bumi sederhana gitu. Maksudna dibanding jeung di urang ukuran teh sapertos kitu eta budaya. Jadi di Kangjeng Rasul dijelaskan kan bumi tina apa forma mun di urang mah hateup budayana kitu. Keur daerah geresan panas gitu. Teu janten ukuran Rasul kadu mah mampu kurban ratusan. Itu aya kagaduh. Jadi benar Rasul teh kade. Ngan sapertos miskin teh dina awal pemberangkatan perjuangan salajengna dina kehidupan dibere dilalah ku Allah sanajan gaduh urang ge sing sederhana dalam artian teu kudu beunghar hayameun cekolot teu kudu berlebihan ulah aya bahasa ngamonyah-monyah harta ulah aya ngered nu disebut miricit icit pala wargi sineger tengahna dina Al-Furqan ayat 67 tingalinya aya bahasa waladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama ciri jalema anu diasih ku Allah abdi-abdina Allah nu marahman nu dijanjikeun gurpa di sawargang ke tempat khusus eksklusif spesial diantawi sifatanana jalmi-jalmi nu dikala ngaimpakeun hartana dikala maradah anak pamajikanana tara berlebihan tara ngamonyah-monyah harta sanajan keur loba sanajan keur aya nya kitu walam yak turu henteu icit henteu miricit henteu kekerehet dalam artian si neger tengah wakana baina dalika qawam ieu konsep nu paling sederhana dina Al-Qur'an kanggo konsep urang metode urang dina kehidupan cara urang pola hidup urang ulah morojo teuing ningali ka batur pola hidup urang sesuaikan jeung kemampuan urang bahasa abdi mah apalagi mesin mentah helikopter ge pamajikan ka salakina keun bae ai salakina sanggupeun pangalana puluhan juta ratusan juta per harina ulah saumur hirup keun bae jadi ngan tong disebut berlebihan jadi nu wajar di kelas manehna pala wargi nu paling betah mun bahasa urang keur sakola mah sok aya bahasa besar pasak daripada tiang nu penting kahindari eta halon masuk kajeun penghasilan urang kur 100.000 bahkan 30.000 per hari ai pengeluaran di bawah eta mah halon hunang hening sanajan penghasilan jutaan per hari pengeluaran lebih gede batan gitu dijamin saban berang nepakantaran nu tadi teh diuk mah bisa heplon bisa hipungan hulu ngagolak pala wargi sasing si neger tengah dina hal ieu kembali kana pokok pala wargi sadaya perjalanan kunikah dibere ku Allah jalana kana pi beunghareun beunghar di urang beunghar di dunia sing emut beungharna hate ginan nafsi urusan dunia boga hektaran atau hanteuna relatif kumaha buktina eta alas urang teu kudu marakayangan pala wargi teu kudu repot teu kudu riweuh dijalani ku urang da cek tadi aya rezeki nu teu bisa bahkan lolobana rezeki dunia sanksi kalau itu bisa dikotret teu bisa mastikeun urang 1 hektar ngebon jagong 1 hektar ngebon pare dalam artian melak pare di kebon atau di sawah tuluy dikotret ku urang biasana meunang saanu ton dipastikan pamotong ke sakieu itu sanajan mulus rezeki urang can pasti kitu eta rezeki dunia sanksi beda jeung rezeki akhirat amal urang naon di alam dunia moal bohong pangeran bakal bukti sakitu
Amal naon urang dijanjikan ku Allah dibere naon eta bakal kanyataan. Eta rezeki akhirat ngan sanksi bahagia, selamat atau cilaka urang eta sanksi. Lamun dunia rezekina sanksi ngan urusan bahagia atau henteu bisa kumaha urang. Kamakola eta gini dina TV aya iklan beli-beli. Jadi bahagia itu kita yang buat. Tadi na iklan beli-beli ya. Dina TV aya iklan bahagia itu kita yang buat. Bener eta lagi. Sanajan dina iklan kebahagiaan di dunia kita yang buat. Naon sababna? Ya kumaha urang. Biasa anu disebut bahagia atau bunga digambarkeunana ku naon? Aya seri. Mun dina rarai. Asin naon hesena seri. Tinggal kieu cecengiran tuluy eta naon si esena otot dina muka nari ka tukang seri ngaranna ngan seri nu hakiki dorongan karena aya imbisatna tina hate terjadi imbisat tina wajhi dina wajah eta bentuk kabunga nu hakiki dalam artian hakiki cek di dunia maka kejar ku urang kumaha carana hayang karasa bunga dina hate mun dina gambaran dunia bahasa sapali ulama mah tingali ka handap lamun moronyoina ka luhur berat palor gitu oleh kamamahian namun ningalina ka handap untung urang salalamana kebalikanana dina akhirat tingali ka luhur supados janten motivasi kang urang intina tatkala dipasihan cara ku Allah cara ku Kangjeng Rasul sok wangkeureuyeun urang pajengan urang bilih aya kegagalan dina langkah bisi kagolong jalema edokan nu dipasihkeun ku Allah jeung ku Rasul lang titenan tadi sanajan sakapeung waktu mah ayat ukur dibaca ku urang dikupingkeun ngan mur umut-umutan balas sebetaheun macana keun heulaanan mang pirang-pirang ngan ku dikeureueuh mah da bakal antep ieu mun la ilaha illallah mah tadi ku pangsa dipingpin urang urang aiku minang-minang teh mah apalagi karaos lah sanes urang ngangkeunkeun tiasa marifat ka kata Allah da meureun kege di akhirat meureun sapertos kitu minimal lah di barja bakal kanyataan nikmatna arti tina kalamun tina kalimah thayyibah sapertos kumaha minimal na sakarat lamun urang minang-minang teh aya ngabiasakeun maka bakal anu kabeunel makna dina eta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah utami nabi bisa ngawongku karena akoi di manu 50 ai hio-hiohan kusaliwatan tadi bahkan keur ngaderes diwangun dina sababaraha waktu kapengker aya nu ngacung diantos masyarakat kumaha atuh jang da berat urang teh hayang bisa kabeuneuleuh keun berat oge da kadangan urang geus ngeureuyeuh-ngeureuyeuh teh mah bakal kateang ieu tahapan jalema cara pandang jalema beda-beda. Contoh lah apalagi orang ningali kai sagede tihang eta atau duaan tihang eta contohna ditingali ku urang nu teu pati ngarti kana urusan perkayuan ngabeleg-beleg kai ukur sebatas berpikir ngajual kai sagede kitu kana duit saanu beda jeung jalema nu geus ngerti kana urusan kayu kaina kai naon naha mahoni naha jati mun contoh mahoni atau jati contohna didamel meja atau kursi naon kadituna kadang kakaran ningali kai nangtung kene geus kabayang jadi meja jadi kursina bahkan sabaraha sikil kunaon bisa ngukur saperti keilmuan geus mumpuni dina bidang eta minimalna lah tukang kayu di aya mangeyet contohna mangi kai ngebelebeg lebar saanu contohna bisa kaukur kubikasina sabaraha metereun eta kai geus kaukur dina saat urang nu teu biasa ngitung perkayuan pokona mengajual kai satangkal duka sabaraha perak tatkala urang macakeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kabeunel di lebetna akoi di manu 50 kok bisa bakal bisa sing yakin maksud yakin diri yakin kata Allah padol Allah tatkala dipaparinkeun ai urang ngeureuyeuh mah urang daek ngajina daek ngeureuyeuhkeun macana bakal ku Allah dipaparinkeun sanajan loba bilanganana hartos contoh kudu daek ngeureuyeuh lah gitu maksud mun contoh di masyarakat teh mah urang kabayang teu jeung batur salemur batur sakaertean kapan
Aiku minang gaul mah apalagi urang dina interaksi jeung babaturan jeung dulur jeung tatangga entong ngaranna jeung beungeutna jeung watekna kadang kabayang hartos batur salemur contoh di kampung Cijeuri bukan hanya tadi abi kapangarsa sabaraha KRT opat KRT blok ieu da kadang tapi kapikir mun keur nyebutkeun warga di blok anu kapikir si anu na kabayang tapi kajeng watak-watak najeng karesepna karena rujak kacang atau karena berok oyek karena naon karesepna tapi kakak bayang keur nyebutkeun ngaran-ngaran si eta mun kadaharan borok aya nama seblak aya naon deui misuha itu beuh rupa-rupa dahareun eta kabayang ku urang jalema di blok eta di blok ieu watekna jeung karesepna masalah jati dirina kasabna kadang kareret katingali ku mata hate urang tatkala urang nyebutkeun balad anu mineng-mineng teuing pangih mah bakal aya dina keilmuan ge sami balawan dina hal ieu aya dileukeunnan teuing mah piraku urang janji ti kata Allah janji ti Rasul buktoskeun ku urang jalani peran urang matulibna pepeujeuh bisi hilap saur Kanjeng Rasul tadi tazawwajun nisa fa innahunna yatina bil mal sok narika aranjeun ka awewe maka aranjeunna datang sarta hartana bil mal bisa diartikeun makna ma'a bisa diartikeun palawargi makna sabab jadi sabab karena datangna harta dalam artian bisa jadi urang ku perjalanan nikah ka eta istri ayana wasilah aya harta di urang komo mun cek kasarna mah mun bahasa kejawen mah ya naon aya nu disebut ieu na dul teh mun ibarat ibu tin mah baheula pakarto geuningan aya ieuna teh di ibu tin sorry aya deuna cek batur ya mah geuning deuna kejawen gitu geuning supaya bahasa gitu jadi mun bahasa di urang mah mawatna maunatna teh di dinya jadi ayah kadang sepertos gitu bahkan hoki naon lagi yang disebutkan nanti muncul barudak nu karar itu bahasa gitu daya kalana jalema lelengohan keur mah geuning muncul kolot mataram ngagunuk lebu itu atawa incah balilahan tara ngagunuk lebu beda jeung nu anyelem dina rumah tanggana meureun kanyata aya meureun peran saha di antawisna karena aya peran bojo urang sering da balagi model abdi rek angkat-angkatan udah bingung itu bukan jang bensin meja di pojok kadang ku siwal lu teu kaukur ku urang duit sakitu make kudu nyesa udah bahkan kadangan lesang lah gitu. Walaupun di sapali tempat di sapali jalmi istrina nu lesang pamegetna nu rekep kumaha situasi we jeung kondisi eta tapi ge mun dipun biang mah dirama abdi benten artos mah dirama lamun artos alit jang samarat dipun biang pernah abdi ngaheureuyan pun bapak mama tuh simpen di mimi jeung teh artos ada batur sok di istrina bobal sia jeung duit dituna dinung si lain beak saminggu jadi pun biang mah lesang teu keur papangih jalema bakal dibagikeun moal gesa moal coba nu ka imah bakal dibagi mun cek kasar mah jeung papana eueuh pangersa bakal terangan di lebat tuh jadi di mama artos bangsa dan kain karena itu disebut penting pernah diheureuyan urang ngaheureuyan teh yang bagenah menta kan ka mama segan urang teh ai kapun biang masuk rada wantun gitu mama teh simpen atuh artos teh di mimi gitu. Batur ge sok di istrina nyimpen artos babal sia gitu. Duit dituna di inung si lain lebih seminggu ge moal nyangsang lesang ayeuna diheureuyan kapun bojo mama di mama artos teh cek kebun bojo raos aja bakal beak pakai meuli rokok aja dah pun bojo nyarankeun ngarokok sampai dinten sawengi sabungkus paling 2 atuh aing mati geni kudu sabungkus 2 bungkus sapoe mati geni mal mahi jadi teu bisa sulit di urang di pun bojo cocok nah contoh lah seperti lain urang rek icit wakana baina dalika qawama sing sineger tengah ulah awunta cikolot atawa beung harayameun kina-kina keur loba
abok jika nu gampang engkena sok nyanyamenen bojo urang kirang-kirang na handle kirang-kirang da dasar istri kadang ngaleok disangka harta teh ladang gampang ici teuing sok kalah leutik moral di bojo urang di putra urang kadang minder kadang pesimis kadang teu aya semangat lamun katingali teuing urang ripuh tong dibejaan teuing pamajikan jeung anak ripuh nangalan ngan singkanyat boga perhitungan intina dan naon sabab ukuranana kewajiban satu bogana urang satu mampuna urang aya target nu dikudukeun ku syarat ngan pedah bentena ka bojo mah aya target anu dikudukeun tuluy jadi hutang lamun teu ridho bojo urang lewat hari hegeur teu dina pakahan anu sakumaha ditentukeun maka bisa jadi hutang bisa nuntut lamun contoh teu ridho da eta mah lamun ka putra mah mun aya poe putra urang keur kalewat teu dibenapakan kurang lewat hari lewat teu jadi hutang eta bedana teh balor kan imam beureun ngajina sapertos kitu salajengna palagi salametkeun keluarga urang wong kerencengkeun datara karaos waktu semester imsak para wargi sadaya dina hal ieu kamari abdi nanyeurkeun nya dina mencek gayana mah ngompanyekeun urang hayang steril daerah naon utamina pengaruh di luar nganjang urang uang siap-siap uang ranoket pagerna kanggo urang sadaya masih dina Al-Furqan tadi ayat 73 telebat 72an tingali dina ayat walladina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama diantawis ciri abdi Allah nu Maha Rahman gambaran utamina dina kaayaan urang di akhir zaman sapertos kieu tatkala loba cek-cek bocek loba pamungkaran loba kaahengan nu teu merenah cek otak urang boro-boro cek aturan pala wargi saur Allah walladzina la yashhaduna zura jeung jalema-jalema nu taran nyaksi kalawan saksi palsu ataupun diartikeun la yashhaduna zura menurut sapali mufasir taran nyaksi kanu goreng naon perkara nu teu bener cek syarat tong dipelong tong ditingali bari disengaja kumaha kekeh aya wa idza marru bil lagwi marru kirama maka dikala lewat kana lagwi kana laga kanu teu penting kanu teu bermanfaat beh dituna pelanggaran komo disebut pamunkaran maka aranjeuna lewat kalawan terhormat maksud lewat kalawan terhormat manehna tetep terpelihara manehna tetep mulus bari teu jadi efek goreng ka batur kanu hade jalema mah palargi rek kumaha tindakanana jang jalema terlepas rek nuturkeun atawa henteu tindakan eta jalema betah karasana jadi henteu ngagaradang ya mun kiat urang kan sapertos kitu seumpama jalema rek ngawaro atawa henteu ngan cara ti eta jalema betah karasana eta nu bun bisa keneh mah cara nu man kana amiron bil ma'ruf fal yakun amruh bil ma'ruf sajalma nu marentah kana ma'ruf maka cara marentahna kalawan ma'ruf sepanjang mampu urang buktikeun eta wa idza marru bil lagwi marru kirama mun contoh aya kaahengan atawa aya nu teu merenah urang mah lewat bae tong edokan cek tadi dan kegagalan tina tujuan urang edokan loba ngaleor dongeng anu di lemur teh eta anu dianteuran ka sawah eueuh teh ai pamajikan nganteuran anu rek digawe ti heula salakina eueuh disusul teh saumrona keneh keur ngadongeng wah asmun pamajikan urang ditaplok sih aya kejadian gitu eta teh edokan ngaranna sabana nu ngadongeng milu heula pamajikanana nganteuran da geus dijanjikeun ke waktu dahar waktu anteuran ka sawah nganteuran beda jalan nu ngompas ai salakina leumpang mapai jalan sabanu ngariung milu heula ngadongeng ta eta edokan teh teu nepi kana tujuan awal tapi kapiheulaan ku jalema nu nganteuran buktosna ku bojona dina hal ieu urang sadayana sok sing rancingeus gambaran dina ngajagina sagala rupina utamina samungkeun dina al-mumtahina atau al-mumtahana nya guru sok nyebat mumtahina
Sobat Al-Mumtahanah pengertian terserah. Ayat 4 dina qad kanat lakum uswatun hasanah fi Ibrahim walladzina ma'ahu idz qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Ikrarkeun ku urang utamina ku hate lain berarti urang kudu kakacawangan kabatur ngan eusi tina eta ayat sing terbukti di jiwa urang jeung di keluarga urang di lingkungan urang di masyarakat urang bahwa masyarakat urang geus steril bersih teu aya pengaruh-pengaruh goreng di batur. Ciptakeun suasana di lingkungan sabab tantangan di antawis ayeuna ieu bab edokanana ieu nu paling utami di generasi da tatkala urang sakumaha buktosna urang alhamdulillah tiasa ngalanjutkeun perjuangan sepuh-sepuh urang walaupun sapali sepuh mah tadi dilebet urang teh karibu titina keun we lah asal ngait teh urang asal ngantet da kajen butiti apalagi aya di kilona ngahiji mah jeung seuhang ka bawah harga sakit teu kengeng alit mana ngan urang ka generasi urang mampu teu sapertos urang ngalanjutkeun perjuangan naudzubillah min dalik paur teuing urang putus mata rantai teu kengeng tenang-tenang pala wargi sadaya walaupun secara dohir percanten abdi di daerah di dieu nu kawangun wae duka sabaraha urang ayeuna alhamdulillah can ngetan nu ka pasantren sejen aya keneh jiwa santri di urang aya keneh barudak masih di pendidikan tapi teu kengeng lengah mah teu kengeng ketenangan teu kengeng urang lengah dalam artian betah-betah we teu puguh urang dalam artian dudu aya kacolongan cekasarna urang sing gaduh kekhawatiran kesiapan urang sadayana inna bura'u minkum tanamkeun dina mah urang ngan tantangan nu keur karaos utamina di sapali tempat ngan paur teuing geus keuna ka lemur urang di antawis barudak dina zaman ayeuna geus kalah betahna na tempat ngaji ku imah. Ieu tantangan nu keur berjalan dina periode urang tempat ngaji keur kalimpes keur kalah dina bersaingna dalam artian kabetah barudak di tempat ngaji keur eleh daya tarikna ku imah. Ieu mah di ditu di daerah belah Wangun di dieu piraku beda keur aya panyawat sapertos kitu nu keur berkembang ayeuna. Ieu emutaneun kang urang sadaya kumaha cara uang ciptakeun suasana di tempat ngaji di majelis talim di kobong-kobong di pasantren di madrasah-madrasah di ruang guru di tempat ngaji urang uang ciptakeun daya tarikna kumaha cara murang kali urang pala putra putu urang sing tepi ka rasa betah batan di imah lain so juga lah pala wargi taroskeun kana diri urang mana urang sadayana keur periode urang baheula rek nu masantren kaluar rek anu ngajina di lemur da sarua lah meureun baheula sapertos kitu alhamdulillah urang ngarasa betahna tempat ngaji batan di imah bahkan mun ngenong ngegebregan tempat ngaji baik di bumina guru urang atawa di madrasah atawa di majelis taklim kadang di masjid gegebregan karasa betahna sok taroskeun ka periode sepuh nu tercipta ayeuna kan ieu lain ieu pikiraneun perjuangan urang ngan da meureunnan mal bisa namaan aya teu kadiagnosa panyakit panyawat nu keur berjalan ayeuna murang kali pala putra putu urang keur terjadi tantanganana tempat ngaji keur kalah saing betahna ku imah aya naon panyakitna daya tarik di imah kahiji aya TV mulai baheula tahun 80-an ka lemur urang di Wangun wae Kang nurada kota batan Ciceuri kota mana Wangun jeung Ciceuri di Wangun wae tahun 80-an mah teh duka di dieu da TV tahun 85 mah ronghok berat aya kamburan sok disi ngaparna nyanak TV aya gambar eueuh sora dituna dina pucuk kalapa eta na teh antineun eta cacak di Wangun jigana komo di Ciceuri tapi duka dibalikeun getang terserah itu tah metak nadi naroskeun jalan kumaha lah keun penting mah aya patok geus di ngaranan
500 meter deh emang kaya teh ke pesantren. Kalau itu mah jauh kene gitu kan lah dari nu urang. Betulnya kusi kakaknya ditawar pangupuskeun ngaran di kabupaten nek dibangun masyarakat. Ai moal mah. Keun we kumaha buktina we. Ngan setidaknya periode urang abdi keur ketarakan tahun 80-an mulai aya TV. Kabang balerkeun kuat keneh. Datang mulai usum motor. Kendaraan ke zaman Nabi Ali kan ka Cilimus pemirsa. Eta nusuk dialajar motor binter nu atang di Jampang. Pada lutur-lutur teh mungah diamuan ge kenal pot. Jigana di Ciceuri ge sarua gitu. Nu dina saat ayeuna tantangan motor katingali kan. Henteu we mungah disebut senal capit teh teh motor. Kartos. Naon sabab? Sai mah kocapen boga 2, boga 3 di wong. Motor ayeuna senal capit teh disebutkeun. Dina pada teu anehna palawar. Mulai tantangan. Urang sanggup heula bertahan. Rek aya TV, rek aya motor di imah, sanggup tempat ngaji teu eleh ku imah. Datang nu katilu paling gede hanca HP. Ieu pangbodagna hanca si eta jigana gitu. Dibanding jeung TV jeung kendaraan motor mobil eleh ku HP mah. Aya budak di lemur kieu we anu liwat teu karasa. Aya dugi ka dulur sapalihna nu keur rada keur kecanduan, dugi ka kupun lanceuk ku teh haji jiga keur ditalkinan. Diobrolan bari keur ngobrol teu sadareun. Kawas keur talkin dina parukuyan. Jeung teh haji daekan ceuk aing nalkinan jalma hirup. Ditalkinan ku teh haji. Jang sing sadar. Rama si Ujang teh sahan budak kieu neuleuh HP aya dia piduana sing lancar da proses eta kitu sapertos kitu jantawi suargi di lemur aya nu diga kitu geus teh abdi kamari buah-buah kudu direhab di budak kan aya nu wajar di papatahan wajar di tamaan ya geus aya nu patutna direhabilitasi direhab geus lebih tina penyakit kade lain ukur ditamaan bang saya tapi tatkala Allah berkehendak san bisa nolak. Alhamdulillah enak ke pelatihan piduana sing lancar budak aya diantoi satangga dicobina sapertos kitu dore teh teu leungit nya mamureunanda sapertos kitu lah rumus rek nu bahelong rek nu kumaha tapi kagebleg bahkan eumeur jalema peupeujeuh ulah leungit kanyaah kanyaahna hatena ulah leungit ngan cara urang dina menyikapi beda-bedakeun eta aku masih teos jeung kondisi ngan ieu mah pun lanceuk ku daekanna eta budak kitu ge di obrolan asik kaos nu talkin parukuyan ayo ngadakwah ngadalil budak sakarep we teh daekan dengakeun cenah mangsugan ka dengeun da moal didengeun lagi teu kitu ya ku daekan eta ya Allah budak tantangan HP karaos lah katingali kurang sana intina buahna terjadi kobong, tempat ngaji, madrasah, majelis salim, masjid, tempat ngaji, baik di bumi guru ataupun di jaramah di naon keur kalah daya tarikna ku imah. Dalam artian budak leuwih menekun, leuwih betah di imah, batan di tempat ngaji. Lain berarti nu disebatan meneh kedah diberangus da urang ge butuh. Bahkan Nabi kadia biasa kajian HP nerit tapi udah teu bisa. Make HP nu disuntah sentuh sekolah ti jeduk teu daek ngiser geuning pas dikieulkeun mulang deui ti jeduk bahkan ku sinu teu bisa mareuman teh atuh dituruban ku bantal keur penting budak ngoprek HP aya mainan anu dipencetna naon teu pae duka naonan eta nu disentuh aya anu kitu eta teh aya nu teu bisa muka geus karuhan eta mah naon make naon sandi naon disebutna teu bisa mukana teh kom ngan dina HP nirit teh dicanak aya ge abdi periogi keur piduana aya rerencangan parupus cenah teh rada ngadadak ngajada yang mantaukeun enjing duka geto pengen bade angkat ka leren oge nu di dieu di Cula Mega sami mudah-mudahan sing ngarusnul khotimah renyeuna muncak sepuh mah keur araya ngora alumni Bantar eta piduana we para kiai sing aya generasina eta nya. Jadi canak HP da penting urang. Ngan abdi aya peningkatan mah aya gitu.
di kamari teu biasa tuh kata nomor telepon di kaina can katalar kene nomor telepon sorangan dituliskan kupun bojo nomor pribadi ya bisi batur nanya ke nomor tak iya nomor urang teh ditalar aing poho deui dan rasaan aing nalar jurumiah biasa anu nyangsang beuleut aing nomor telepon hiji teh katalar bari nomor urang gitu teu katalar tepi ka ayeuna mata kupun bojo bisi batur naros ke nomor tak iya dituna cenah dina HP nomor pribadi dibawa abi butuh urang butuh contoh mun di lemur di bumi mah apalagi aya peso aya bedog di dapur penting urang teh ngisi bawang samara sagala rupi ngan dikala dioprekna ku budak kade hati-hati kadang berbahaya jadi sing apal fungsina lah gitu lain berarti kudu diberangus eta peso eta bedog kudu dipiceunan da urang ge butuh motor HP ayeuna teras TV kadang penting ningali berita segala rupi itu ini oge alat transportasi urang tidak penting na karaos kita den ngantat kala lengah dina fungsi eta kadang jadi gagana jeung ngahalang kadang jadi gangguan kadang bisa ngelekeun karena target anu awal ieu emutaneun urang maka diantawi secara anu paling pokok tanamkeun dina manah urang daya tarik tempat ngaji sing lebih tibatan di imah kumaha cara tanamkeun himmatul aliyah di anak incu urang aya tujuan luhur cita-cita luhur dina masalah ilmu jeung amal sing kanyat-kanyat kieu barangkali contohan anakku urang sing boga target hirup urang ilmu urang amal urang minimal nah hayang hade batan ibu rama urang utamina nalika engke di akhirat urang hayang ngabela ka ibu rama ulah urang wae nu dibela dikajen bahasa Cijeuri ya puntennya urang tingalilah dina masalah kurbannya ari udhiyah teh kumaha sekilas ya manya daya geus yakin geus tere subuh bahkan geus imsak terus imsak tadi pas sakieu sajamna keun ewang kerencengeun salitnya ari udhiyah jeung akikoh teh bedana ari akikoh mah keuna ekah cek basa kolotna keuna hitob gajalema keun ningali sunat akad jeung itu ini na terserah lah nu penting keuna hitob panitah kajalema ngekahan anak kurban mah keuna hitob gajalema ngurbanan pribadi heula contoh mun ka abdi teh mah keuna panitah ekah ka abdi ngekahan anak keuna panitah kurban ka abdi ngurbanan abdi heula memeh anak oge sanajan sunah kipai cek seseueurna jalur urang dalam artian per keluarga bisa cupar ngan efek nu paling pokok keluargi Saur Ahmad bin Hanbal al-gulam marhunun bi aqiqatihi ngartikeunana bahwa anak moal bisa nyapaatan inung bapana di akhirat lamun di dunia teu diekahan. Jadi ekah teh sunat tapi penting gak ada efekna badan. Da teu terang urang teh bahkan kedah jadi target. Sok raoskeun urang di dunia ti bibiti dikanung ku ibu berarti geus ngarisikeun le. Dikanung dilahirkan sanajan eta proses sunatullah nu Allah ditentukan seperti itu namun secara pribadi orang berarti orang ngadieukeun can ngagengel orang 2 tahun kidang langkung sabada 2 tahun masa hadona masa asuh kainung heulaanan pokokna bapak lain berarti teu boga peran kanu nganapakahan pokok tapi ka usia 6 tahun 7 tahun nu paling berhak ngatur ka budak inungna kade ulah sok salah peran ulah nurutan artis supaya artis cerai boga budak umur 2 tahun 3 tahun kok kudu ka pengadilan ieu silih betot ieu hayang teu kudu hayang mawa budak can tamyiz hak inungna gegedena teu kudu urusan kecuali inung napi ka melangeun teu kaur nempo jalema yang dikorowot jauhkeun anak urang ti awewe kitu teu kaur nempo lalaki komo disogot. Wah, anak aing riweuh dibikeun anu kieu mah singkahkeun eta mah ti inung. Tanpa kendala naon, wayahna masahadona inung pokona. Tong nurutan artis. Kudu ka pengadilan si kos teu make hukum. Geus 7 tahun ka ditu kewenangan bapana gegedena inung nuturkeun.
Kamanakeun budak rek dikumahakeun cara metode itu ini nah gegedena kewenangan bapakna ngan lain berarti inung teu boga peran ngan intina kabeh ge ngarisikeun kolot dibekelan segala pe tamat sakola masantren bahkan plus jeung sakola zamanna usumna atuh bebanna oge badag der tere kawin teu boga jang mas kawin acan balik di pondok ka inung deui ka bapak deui risina ngebet meulit der teh urang dikersakeun kadang nu pakir kalah jadian kana anak dipegat-pegat di KB da teu mental mana gara-gara teh bulan kawin geus bagian 7 bulan ka inung deui ka bapa deui jang kekebak mun diwangun geus ngarisikeun deui wae der teh lahiran der nyepitan rek budak ngang menta ti kolot der teh budak rada gede da menta jajan wadibatan anakna incu muranteng ka kolot abdi di mama di sak umur putra mama tuh pernah ngalunya kata sepuh menta jajan atawa ngalumeh ge ti leutik geus dikersakeun segan ka kolot budak abi mah wanieun ngalumeh kocap ngadaguan jajan nanti mama abi mah teh kareba sama mama jajan bukan jang budak tara bisa dibilang lah sakasampeurna pun bapak carana sapertos kitu ka incu mah biasa eta teh belum meditasi teh mese roti jang budak jang incu kain mah teu baheula cetak anakna ka incu mah kaanyat kang atuh incu urang berarti ngarisikeun teu anggeus lah derek nyeun imah ongko ti kolot anger urang rereongan minimal jeung kolot-kolot dua pihak biasana jeung hanca barudak teh bebenah biasa nu mere duit nu naon ti dulur sok aya basa kejo mahal di wangun eta teh mekelan budak nu anyar kawin eusina mah kokobot kolotna nu riweuh manger kartos berarti ngariweuhkeun kolot keneh nyieun imah tepi ka haweut kalah maot batan bisa naur maknya di akhirat urang kudu ngariweuhkeun kolot teh walaupun hakikina urang teu terang sanu panghadena amal antara urang jeung rama urang di dunia wae kadang teu terang abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a dina ayat waris dina An-Nisa ayat 11 diunggalkeun ku Allah rama aranjeun atawa putra-putra aranjeun moal terang saat di antara aranjeun nu lebih bermanfaat jangan cacak di dunia komo di akhirat urang tatkala di mahkamah robani ditakonan mun ternyata aya nu lemah bakal silih sapaatan ngan target di dunia urang sing gaduh cita-cita prihning di dunia urang teu kuat mayar ka ibu rama di akhirat hayang salametna wasilah karena hade amal urang hayang nu ngajait keluarga ibu rama nini aki teh tekadan hayang urang maka ti urang kahanap sami ciptakeun intina sahanul keur lemah mudah-mudahan urang sing tiasa silih syafaatan ngan diantawi syaratna di dunia di ekahan tah ye bilih para sepuh anu gaduh sepuhna kapunggurna hilapeun atau aku kondisi riweuh atau aku teu gaduh tebus ayeuna ngekahan nyalira nebus ada sepuh eta bisi dina hiji mangsa urang sae batan sepuh urang watir ka anjeunna mun teu bisa dibela ku urang dug hulu pet nyawa ibu rama urang teh melaan urang ulah sampai di akhirat lamun urang nu sae amal batan ibu rama urang teu bisa ngabela ta eta diantos anca akekah kajeun sunat badag efekna mirip jeung udhiyah kajeun sunat badag efekna cek sapali ulama dugi ka disebatna jadi syarat kana meunangna syafaat ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi diantawi syarat menang syafaat mun urang kurban ke di dunia jadi udhiyah teh sunat kan efekna gede keuna hitob contoh ka pribadi abdi tadi ngurbanan nyalira geus ngurbanan nyalira baru ngurbanan bojo putra bahkan ngurbanan masyarakat dulur baraya tatangga mangga nu boga dia contoh aya Pak RT kepala dusun sakampung di kurbanan kabeh saya mangga gitu dan Rasul ge sapertos kitu kapungkur para sahabat di kurbanan gitu mangga
Urang mun teh mah beungar ngan paur teuing nunjuk ajengan aja. Contohan heula cenah ku ajengan. Aduh rada istihoroh heula. Bingung kan ya, komo ajengan wangun. Kieu buktos na gitu, percanten di dieu mah. Jarugala lah gitu. Mudah-mudahan lah urang kejar target. Mun tadi dibandingkan lain nyapelekeun sapaat pada urang-urang jeung pada urang, ngan sapaati Rasul geus lain deui hitunganana. Intina rek akikoh, rek kurban penting sadayana. Kanggo kapayun gadenya dipalih dituun pasir biasa sok aya bahasa sanu rek kurban. Ulah sok tatanya sanu rek kurban, tanya hate urang kurban moal. Lain panitia, mungkin itu panitia tukang ngayaan sapi, kakara sanu rek kurban. Urang lain tukang sapi lain, hayo nanya ke batur kurban moal. Rek sanu tanya awak soran kurban moal urang, miluan moal. Harto. Cenah aya batur mah rajin kurban so tenang rereongan. Ye kagok kasabit bulan haji nya punten lah. Dina keseharian urang sabada terang faidahna. Urang da kudu jeung keilmuan kawas kamari rada sapalihna mah anu nyawa deh. Di Arab geus lebaran ieu doang encan nya heuh. Mungkin wae lamun di hiji tempat ngaru'yat heg hasil ru'yat maka kuloneunana pasti nangalkeun. Urang ngaru'yat hilal di tempat contoh di Indonesia seumpama hasil ru'yat maka di Arab komo eta mim babi komo eta. Lamun di hiji tempat hasil ngaru'yat nu etaneunana can karuhan ka ais terjadi ayeuna 7 tahun ke belakang sekitar genep tahun 7 tahun terjadi pernah di bulan haji di sarua di Arab geus lebaran bahkan tadi disebutkan haji akbar margi Arafahna poe Jumat kapan nangalgeunana Kemis di urang nangalgeunana Jumat jadi lebaranana Ahad kok bisa ya kan pasti kongang minimal kongang sabab nu wetaneun lemur can karuan ka ais kadupak na putaran kena maka diurang nangalgeunana Jumat tanggal hijina lamun sesuai jeung pengumuman di Kementerian Agama ku perjalanan metode ru'yat da sumu li ru'yatihi wa abtiru li ru'yatihi dina Ramadan oge na bulan haji sami bisi urang berkomentar di luar kapasitas kan kadang sok babari we halon lah Menteri Agama naon cenah itu atau MUI naon lain MUI naon urang saha boga kapasitas bisi keilmuan urang nu can nepi jadi berkomentar kudu apal kelas Saur Zainal Ali mahala kamruun Arafah qadroh moal cilaka jelema nu apal kelas jadi berkomentar sing apal kelas bisi nyawad bari urang teu jeung keilmuan jadi kongang terjadi seperti itu contoh di Arab hasil Kemis ruwet hasil cenah bisi ngabohong terserah hak batur ngabohong jeung ieu kan seumpama jujur para saksi harita